Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang Ngepka, para warga Sunda sadayananya. Ayo ah, orang sami-sami ngamu mulai budaya Sunda. Emang orang sami-sami dengukeun dina lagu-lagu pop Sundanya. Anu judulna Titip Kami. Mangga, wilujeng ngadengar. Titip ka angin pangnepikeun ka asih, talata ka mega pangmawakeun ieu cinta. Ka anjeuna nu kaimpi tadi eungih, nu kasawang nu ngalangkang ngalembeurang. Sanajan urang teh nembean teparang, tapi rasa mika cinta matos aya. Kembang kabunga mapaes endah na cinta, kahariwang pengas na tangkal hareparang. Di harita ragrag sumpah, bade satu husatia, bade bela salawasna, dugikeun ka akhir dunia. Titip ka angin pangnepikeun ka asih, tata ka mega pangmawakeun ieu cinta. Ka anjeuna nu kaimpi tadi eungih, nu kasawang nu ngalangkang ngalembeurang. Sok sanajan urang teh nembean teparang, tapi rasa mika cinta matos aya. Kembang kabunga mapaes endah na cinta, kahariwang pengas na tangkal hareparang. Di harita ragrag sumpah, pada satu husatia, pada bela salawasna, dugikeun ka akhir dunia. Harita ragrag sumpah, bade satu husatia, bade bela salawat.